Saha euy jiga gadis euy. Saha euy? Saha urang mana nya? Sampeurkeun sia ku aing. Naon sia teh ieu teh? Tuang toong we. Naon maneh? Lain teh, ai bieu teh nu ngaliwat teh teh. Heeh. Oh, etehnya. Pararuguh maneh mah tuang toong. Oh, lain noong, urang mah penasaran. Geuning aya di dinya lak-lok. Heuh, penasaran bieu aya nu ngaliwat. Mana rek Gadis. naon kitu? Eteh, da da teu make tiung. Gadis. Heuh. Disangka urang gadis model kieu. Naon maneh? Nah aya naon atuh? Teu aya naon, penasaran we. Ah, sok diajar ngebohong sia. Maneh jeung Atuh kenai we da. Maneh atuh, Masalah atuh. urang intip mah meureun. Urang teh geus ti cai naon teh? Oh, teu nyaho. Urang mah ti cai ek moal. Eta we lak-lok di dinya ieu dengekeun pamali ulah kitu maneh teh. Oh, make pamali ai penasaran saha kitu. Kapan keur dicai itu teh dicai maneh teh lak-lok lak-lok. Teh nu dicai teh. Heuh, urang ieu saha atuh? Masa beda da tadi masa jangkung ieu mah burak kem kieu. Biasa kurang ajar. Naon sia teh sok yang ngintip sia mah tapi ngahina. Aduh, tampol sok sok. Sia, ya sia ka aing teh. Ngap naon sia. Ah! Naon ieu teh? Naon ieu teh? Ngarareuwas. Teh naon? Ai maneh naon make ngarareuwas jol ti luhur? Teh naon? Bila aku sagede kieu teu katempo ah. Eta teh nempo urang. Da urang mah kikieuan Da dari urang di mah kita luhur. tadi di dinya ge. Teuing ah teu nyaho. Eh, sia teh tadi nempokeun nya. Oh, we urang eta Nempokeun omongan nya. lain teh ieu teh. Nempokeun nya tita tadi. Nempokeun naon? Nempokeun urang. Jamu. Jamu nah naon jamu. Kitu sia teh. Ngareuwas teuing sia mah. Moal panggih ngareuwas. Asa ngarapsu we awewe eta mah. Bae, Pan aya nu daekeun ge aing mah. Mah urang. Oh, naon tuangan-teangan naon eta teh? Kumaha urang mah neangan naon sia. Barang murah moal dibeli-beli ka maneh bisi di tangan maneh sia. Nangan tai tai ieu tai gogok. Ini teh sok Sia teh mah hoyong ka abdi teh. Terparuguh sia mah. Balik. Wiu. Anu kita tadi sia bangunna. Urang mah rek nyanyi. Nyanyi ieu. Kacau, kacau, buka celana, kacau, kacau, buka celana. Sia ngaledek. Buka celana. Ngaledek sia ka aing. Asa ngaledek, sia ngaledek sia. Naon ieu teh? Kacau. Aing nyanyi kacau kacau buka celana. Bukannya. Eh, teman nonton, Kacau, kacau. teman nonton lagu-lagu sugan eta mah. Lain buka celana lain. Bukan kacau, kacau buka celana. Maneh. Eh, celanamu robek apa enggak sih? Heran. Naon ieu teh make nitah lumpat. Mah lumpat urang mah teh. Berarti ah. Naon? Urang mah teh tersangka kitu. Teh, arek ka mana kok balik deui lain ka dieu? Eh, kasinggungan jelema teh eta mah yakin. Eh, amit amit aing mah. Aing kudu kumaha ieu teh nya? Boga duit kur 15.000. Sedangkan anu dipikahayang leuwih. Aduh, aing kumaha ieu teh? Aing. Aing. Si Kakang nuju naon atuh nyelira wae. Naon kitu, Cek? Nya eta we asa nyalira rawa, oh, nyalira wae ngahuhuleng nuju naon? Ah, nyata Cek abdi teh bingung gaduh acis teh kur 15.000. Uluh kanggo Sugan gaduh atuh Cek. Gaduh teu? Maksudna kumaha ieu? Mun gaduh mah bade nambut, Cek. Abdi teh bade dicukur. Da dicukur mah cekap 15.000 oge. Nya henteu atuh, Cek. Lieur si Ece mah. Nah, ditaros teh make kitu da perasaan dicukur mah Panjang ongkos ojekna. Lempang we lempang lah ti dieu ka dinya mah. Lempang. Naon kitu, Cek? Bade naon ka dieu nyamperkeun abdi? Oh, henteu eta we asa nyalira wae bade direncangan ku abdi kitu. Alim direncangan abdi mah, Cek, ayeuna mah nuju ieu, nuju sensitif. Sensitif jual mahal gitu. Nah, oh Cek teh bade naon pake jual mahal ka abdi? Deketan kitu si kakang mah. Oh, nah yang deketan atuh. Naros kitu na nuju naon? Nuju cicing, nuju diuk abdi teh, Cek. Ti tadi oge muhun diuk. Pan kaciri meureun abdi teh keur diuk. Diuk. Meureun nu kitu mah lain diuk. Ada tadi mah diuk, Cek. Meureun ledug diuk mah. Nya nya atuh bade atuh didiukan ku abdi Ece. Sanggup teuing ka di diuk. Ai ieu mah ulah sok tual-toel teu paguh cecepengan. Ece mah hoyong ka abdi teh tapi sok pura-pura nya entos suatu ai teu hoyong mah, Cek. Baru gue ditanya ku abdi teh. Gusti mah aku cinta ka si itu teh. Menedang warna saeutik. Tapi teuing ke peuting di teang lumayan. Wah, lumayan daripada eueuh. Eh, teh. Nuju naon teh? Ah, kudu teu kudu ting nyaho keur ngabadolan jukut. Rek naon atuh hayang nanya we pat. Tapi raku abdi teh naros-naros acan ka eteh teh nya. Heuh rek naon atuh? Kur tibang nanya hungkul mah, leuheung mun mantuan mah. Nanya init sia mah. Pararuguh kitu. Model teh jelema teh. Mana jipna coba geura. Mangan asa kieu we. Teh, nuju naon ih. Ieu. Iya, ningali ieu naon atuh kitu. Oh, Ieu teh rek iraha kemanganana kitu. Oh, nah kitu kemangan kitu. Teuing teh nyaho. Paling ieu meureunnan aya bunga, bunga cinta. Pararuguh semua pong. Itu aya nih tah. Resep nih oge ah. Pararuguh. Pangi ah eh sia mah. Naon atuh kieu kumaha meunahkeunna. Cek. Eh, Nuju naon eta? Nuju ieu Kang, ayekeun batu. Biasa teh pangkaluhurkeun. Arek moal mantuan. Ece ge lamun ai teu aya pangabutuh mah sok abdi judes. Oh, jang naon atuh nanya hungkul ari moal mantuan mah maneh. Bau. Balik sia. Nanya we hungkul minta tulung teu di ieu terasakeun. Lamun manehna nanya di teu hayang ku aing moal ditanalan moal sia. Berat teh.